payung aya payung. Etalah tahun 70 hiji, Masya Allah Karim. Teu bisa kapopohokeun tah. Harita teh kajadian eta nu pohara jasa. Masya Allah, haju kula ngomong ka Abah. Pan Bung Karno geus maot sih bisa ka dieu nya sakola teh. Heueuh nya sakola teh Abah ge teu kaharti. Ngobrol jeung budak ieu beureunanan. Abah ge teu kaharti cekeun teh. Bareng geus gede mah loba Soekarno kuari. Aya Soekarno M Nur. Tah mah bapana Rano Karno tah mah. Ieu mah keur carita. Eta bendera Kangjeng Nabi teh kapan teu aya ngahiyang. Lamun engke cak Bung Karno saat itis Indonesia bakal bangkit kembali. Engke Indonesia bakal perang, iraha eta. Ditanya iraha perang ke di mana-mana itu tuh Baduy geus gerang. Hiji, nomor kedua di mana-mana presidenna urang Sunda. Lamun presiden geus jadi urang Sunda bakal ieu mah kajen kumaha ge. Engke urang Sunda nu bakal jadi presiden. Nomor ka Alhamdulillah urang mah poe Minggu masih keneh eksis ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'anul. Mun lain aya iman anu teger di jero hate moal daek ngadengekeun ayat suci. Timbul tina kaeksisan iman istiqomah. Kajen teuing di imah loba urusan ngaji kajen teuing deuk aya nu nagihkeun bae nu nagih mah antepkeun keuna ngadagoannya na. Malah ribut jeung pamajikan ge. Pamajikan ditinggalkeun ngaji heula pelampiasa. Nu jelas urang mah alhamdulillahirabbil ngadenge batur mah nu di puncak minggu teh, nu di Lembang, nu di Bali, anu ka Amerika. Wih, urang mah kulantaran teu boga duit, alhamdulillahirabbil. Urang mun boga duit sarua buat teh. Mah sapira ieu mah sesa kabeh ge. Ruruntuk. Tapi teu kitu. Duit batu kongkorong. Sebenarnya mah duit ambalaya di bank. Atuh cek saha eueuh duit jaloba di bank. Sanajan teu boga urang. Ieu urang ngalalakon dibawa ku dimensi dauhan Gusti Allah nyaritakeun tentang kajadian bapak jeung ibu moyang urang baheula. Nu kamari dicaritakeun tentang iblis. Ku biadabna iblis, ku bangkawarana iblis tinurut ka Gusti Allah, di tengah hormat sujud ka Kangjeng Nabi Adam, tetap janama embung lantaran aya gede hulu takabur, asa aing mulia, asa aing agung, maknya nu mulia jeung nu agung kudu sujud ka nu sahandapeun aing. Kaheula aing mah, maka cak Allah teu layak surga dicicingan ku jelema anu sombong jeung takabur. Turun sia iblis. Turunlah iblis ke dunia. Jadi kuari di sorga geus eueuh sakadang iblis. Nu aya sorangan Kangjeng Nabi Adam alaihis. Masya Allah. Ente bisa ngabayangkeun Kangjeng Nabi Adam sorangan di sorga. Sorangan. Ya Allah ya Rabbi. Numantak lamas kana jannata masyafiha mustauhisan barang Kangjeng Nabi Adam sorangan di sorga cicing
nyana lempang ka kalir ka kidul ka wetan ka kulon ngarasa teu betah di sorga teu betah cek Gusti Allah Adam kunaon maneh atuh ngarasa teu betah sepi Gusti usah sahau batur ngobrol eta istana sakitu poharana buatan aing ciptaan aing tuh kendaraan sia hayang naon bae hihi berandek naik naon bae eta bubuhan sakadaek sia deuk kumaha bae ge tetep Gusti eueuh batur ngobrol hesek abdi teu betah Gusti tetep bae teu betah oh teu betah teu betah kayaknya ho aya bae sarelah Kangjeng Nabi Adam falamma nama barang Kangjeng Nabi Adam sare khuliqat min dal'ihil qusra min syaqihil aisar cokot ku Gusti Allah tina iga nu pendek paling handap belah kenca cokot ku Gusti Allah dijadikeunlah Siti Hawa citakeun ku Gusti Allah plek cicingnya na di sisieuna ente ulah boga pikiran kos urang bojong Siti Hawa atau bangsa kos urang korelet gitu moal aya nu geulis di korelet ngaranna ge korelet kutru pangodokan sakurang korelet belum tahu aja dia nu jelas sebagai selayang yang tetap dikorelet bagi bojong mah irung penyek pahili jeung kutil ayo masih Siti Hawa mah bopoharat Masya Allah begitu hudang Kangjeng Nabi Adam gigisiknya barang bentak siapa sih ini kaget Nabi Adam berjuta bintang di langit satu yang bercahaya emangan hiji-hiji nyana doang ku Kangjeng Nabi Adam langsung dirawel Siti Hawa ge sarua ningali Kangjeng Nabi Adam ge bogo sarua pada dek ngarawel cek Gusti Allah stop oi ieu nanaonan paingan kuari teu saha asal nu herang bae haju bae mending mun lain ustad masih kene SMS-an bohon cak ustad teh emang aing lain jelema aing mangan seukur nembongkeun kanormalan aing nu sabenerna mah warata ustad masyaallah barang diselidik ustadna horenganan di partai PDI pantas nasionalis jiwananya cek Gusti Allah ulah waka Adam Hawa tetap maneh kudu melalui pertikahan heula Gusti kumaha atuh abdi tikahkeunana kusaha ukaula nu agung sok tikahkeunlah Kangjeng Nabi Adam ka Siti Hawa nu nikahkeunna Gusti Allah dengan mas kawin melalui mas kawin maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari geus kawin cek Kangjeng Nabi Adam Gusti betah ku ari mah di sorga teh kabari mah abdi sakieu loba itu ge tetep bae ketika abdi sare gugulitikan sorangan bae naon hartina atuh abdi sare jeung guguling
tapi panai kieu mah Gusti disebut guguling ja emang lempeng disebut nyana eta adalah simbut atau memang sok nyimbutan abdi ngan beda naik simbut biasa mah tilok nangkep ieu mah nangkep ulah ngomong ka Gusti Allah geus aya nyiptakeun sia gara sesenangan betah dam betah hawa betah sangat betah sok wa qala Gusti Allah ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah hei Adam geura rumah tangga anta anjeun wa zaujuka jeung pamajikan anjeun nyaeta Siti Hawa jannah tadi surga sok maneh geura imah tangga surga nu sakieu legana nu moal kanyahoan tungtungna ku maneh jang maneh duaan oh masyaallah aing ngadenge kitu mah pohara jasa kasenangan di surga aing ngadenge si Mas Tono anu kontrakanna can kabayar sempit luar biasa tapi anakan mah terus beblon boro-boro dikontrakan tuh di Ethiopia anu kurang dahar gerde hulu tetep orok loba berarti kan terus teu halangan ku kurang sangu wayah ngarayap bae sok ada maneh geura imah tangga jeung pamajikan maneh di sorga sakahayang maneh fakula min haitsu syitu masok maneh duaan besindek dalalahar min haitsu syitu tina tempat nu dipake kahayang ku anjeun dek gadahar naon bae bubuahan inuman jeung sajabana dipersilakeun cuman hiji Adam Hawa wala taqrab hadhihi syajarata imayya ulah diopen nu imayya tangkal gandrung nu ieu mah ulah dideuketan yakni ulah didahar lamun maneh ngadahar tangkal nu ieu fatakuna minaz zalimin anjeun termasuk jelema anu zalim ieu bae hiji tangkal ieu mah ulah dikukubahakeun sajabat ieu suul adek maneh min haitsu syitu mah mangga Gusti lah sakira gandrung mah tuh jaloba nu sejen di Gusti setan nyaun lantaran cak setan teh beus surga teh urut aing ku ari aing aya di dunia hayang dahar aing kudu pepelakan heula hayang inum aing kudu nimbal heula aya teu kudu nimba cai di laut asin sial cak setan di sorga aing baheula hayang kopi tinggal hayang susu tinggal geus ngeunaheun jasa ku ari kasenangan aing nu baheula di sorga teh dinikmati ku Adam jeung Hawa ulah sambat ka niaya si Adam awas si Adam ku aing sia urut aing eta lumantakan jeung Nabi Adam sesenangan di surga jeung Siti Hawa dilongo ku iblis teu bisa asup ka surga ngan sakadar datang ka lawangna doang geus Kangjeng Nabi Adam di jero surga iblis mah di luareun surga digerokeun ku iblis Adam ka dieu hayang aing sia nurut pan kamari ge ka Gusti lain kitu urusan nurut jeung teu nurut urusan anak urusan aing tetapi kan urusan babaturan mah terus jago atuh setan ngaranna urusan masing-masing tah mah mana diciptakeun ku Gusti Allah kemudian ku ari aya pamajikan maneh eta mah geus hak maneh da aing ngomong ngaganggu aing ku ari diturunkeun ka dunya ku aing geus diduluan dunia teh jore Adam dunia teh horengan gunung sing ngarentul aya nu batu aya nu seuneu aya nu tatangkalan laut sing ambalaya jeung sajabana sia ulah sampe kudu diturunkeun ka dunia mah aing mah ngabejaan bae ka sia tah ieu lah hak babaturan di dieu saling menasehati artis kos kiai partai
Allah amis kada kita amis ai kitu aya naon makana ulah sok sombong Adam aing geus kadalon disebut sombong ku Gusti Allah tapi kan aing mah tetep ai babaturan mah babaturan bae mana Hawa aya di ditu di istana ieu keluar sakedeung ka dieu urang sharing insyaallah cokot Hawa cek ke Kang Jani kadi aya saha aya setan ente jana mah jelebana mah bageur ieu kepribadianana mah bagus adapun nyana teu daek sujud ka kaula eta mah urusan nyana tapi ai jelebana mah kan nyana mah leuwih pengalaman sebab nyana makan leuwih ti heula di sorgana ge besi urang deuk nanya naon seluk-beluk tentang sorga ya kanyana otomatis sebabnya nyana dulu leuwih ti heula geus urang ulah aya naon lah urusan nyana diturunkeun ka dunia urusan urang di sorga adapun babaturan mah jauh masalah iya oge sih cek si Hawa geus kumaha kakak bae sih ka dia ngobrol Iblis di luar pagar sorga Kangjeng Nabi Adam di sorga ngobrol nu sakitu luar biasa na dahsyat hebatnya sahangat anu pohara antara iblis jeung Kangjeng Nabi Adam seakan-akan eueus sekat padahal mah disekat ku lawang cek sakaol mah lain kitu lantaran iblis ieu keul ka Adam aya hasud mah nya nyana di sorga aing kudu diturunkeun ka dunia tetep aing teh kudu bisa nurunkeun Adam ka dunia kajen kumaha ge ngan kulantaran Kangjeng Nabi Adam di sorga iblis di dunia hese deuk ngobrol maka ieu iblis neangan orai begitu kapanggih orai koros iblis minta ka orai koros aing ndek nyanding ka sia aju aing bawa ka sorga lantaran aing mah geus lain penghuni sorga cak orai teh aing mah embung atuh aing kudu kudu ka sorga mawa sia mah awas ya diadam sia ku aing teu jauh ka aing wah tuh iblis teh kajawaraan aya di nyana kakiaian aya di nyana kawalian aya di nyana meujeuna iblis Iblis mengobrol jeung pedagang kos pedagang ngobrol jeung politikus kos ahli politik ngobrol jeung kiai dalil ngeberbet bae meme ditanya dalil geus ngadalil bae eta iblis nu kos kitu bisi di lembur urang aya nu kos kitu eta ge sarua anak buah iblis atuh teu naon jak orai da gitu masuk nya ka orai asup ka sorga ngobrol lah di jero Ari iblis jajar orai Kangjeng Nabi Adam mah biasa bebas nu mantak cenah teu menampakeun besi aya malaikat nu bakal ngusirnya nu jelas deuk di jero surga atawa di luar surga komunikasi nyambung antara iblis jeung Kangjeng Nabi Adam alaihis cak iblis teh Adam sia jeung pamajikan ulah sok sambarangan duhar dahar unam inum jeung cukal cekel lamun memang eta henteu diperbolehkeun ku Gusti ulah tapi lamun ku Gusti dimeunangkeun atuh silakan ieu mah deuk nanya bae aya henteu nu dilarang sakitu doang ieu mah deuk pertanyaan teh aya ulah masalah beusi aya naon eta nu dilarang sebab keur aing di sorga mah eueuh larangan nah ieu kuari aya apa henteu aya kuari mah naon cek Gusti kamari bebejak ieu fakula min haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi asy-syajarata fatakuna minaz zalimin tah eta nu kuwi ditanyakeun kabeneran mana tangkalna tah ieu dam ada geus kieu bae heulanan poe ieu mah moal langsung aing ngomongna heulanan
Ieu mah sia mah tentrem bae di sorga aing dibalik ke dunia aing mah.